Udah enggak, Bang? Rajin Tuan. Hayo sok gawe mas sok hayo. Batulah akhir teh aki. Bapana ke mana? Bapana ke mana sih, Jang? Kembar. Kembar. Mana kuli? Kuli naon? Kan putara iya dah, Pak. Oh, iya teh kembar. Tanah, nah, tanah itu putra tukang baso ya teh. Oh beda, bapak hidungnya beda. Tapi nyena bareng. Bukan. Tenggali. Raeka tuh tinggali. Waduh. Itu bantuan itu bapak itu. Yakina. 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 Yakina dibungui. Teknya naon nih teh. Iya, mau patin barangka lah. Oh, jangan. Ya. Nah, jalan. Karuk jalan. Tadi itu teh imah. Imah teh. Imah saha? Imah di dieu. Ayo ke urang mana? Urang dieu. Geringan imah pindah ka dieu kunaon? Mun betah di dieu we nyaung-nyaung. Imah di lembur. Gaya. Ka mana? Ku Adi, Pak. Ke bagian. Henteu. Ini tanahnya tanah bapak. Tanah bapak, saya rea, ieu teh saya rea. Warisan. Warisan. Emang di lembur can boga imah? Can. Hah? Can. Banyak nu sorot. Biasana urang lembur-lembur ogan imah. Biasanya baru ganti mah orang lembur mah. Tadi nak pindah-pindah awal pan. Ada. Itu yang itu yang bayu. Oh tadi nak kan pernah nyen imah. Entah saya nyen mah pan bubaran teh ganti deui gitu. Oh nges boga pamajikan. Boga keluarga boga imah bubar. Bubar. Akibat bubar leungit jeung imah-imahna. Leungit. Emang seberapa kali kawin? Tiga kali. Hah? Tilu. Tiga kali. Terakhir teh teu boga imah pisan. Iya. Aye boga pamajikan ayeuna. Aya. Urang mana? Urang dieu. Oh. Akhirna pindah di dieu. Nah, di dieu we nyaung-nyaung lah. Nian di dieu. Gawe naon? Tah, hari aya nu nitah kulinya kuli. Ente nya dieu we ngaku. Kuli naon kitu? Ayo pemancingan bapak mana? Menuju di lembur. Di mana? Di mana? Eta di Kulon, balik Kulon. Di Baksiu. Di Baksiu. Sare di bareng yang bapak. Ya, ya di mana tuh sare mah di dieu we. Geus nyangu waya kieu. Can. Kan ka lembur kaya can datang meureunan. Oh, jadi can nyangu waya kieu can. Can. Coba nempo imahna. Aya naon buka biasa di dapurna. Aya biasa mah aya kan can masak we can sempet masak. Tinu naon? Menang bias. Ya, meser we salter-alter energi. Tinu kuli-kuli. Aya nu geus bapa kulian. Heh, teh aya. Oh jadi nyen mandi ieu teh jeung nyen jalan ka ditu di saeur. Iya ya, ya jalan ge ye. Kaya ulah leunteung we. Imah dirinya duaan. Mana teh? Di imah eta teh duaan. Ini teh sorangan. Hari pamajikan? Nya duaan yang pamajikan. Kira nempo imah na yuk. Ayo, nempo ka imah. Siga jaman belahan nawe meni ripu hirup teh. Itu saluran cai kan? Saluran cai itu ngingu do masaha. Rumah di ditu teh apa kamari? Di mana? Kamasihan teh ya. Di saha. Nya di ieu. Di kelompok deh, kelompok.
Oh, kelompok tani. Ya. Bantuan di kementerian. Oh, bapak menang bantuan domba. Seberapa hiji? Dua. Oh, dua. Nges anakan? Acan, membagi seberapa bulan. Tapi nges rene? Buka dah. Iya, balong bapak. Sanes ya, balong saya ya, bagi keren. Oh, itu masih tanah kolot. Masih nu kolot kene. Oh. Tanah kolot anu can diwariskan. Acan. Ay, kolotnya ya kene? Pas daya dua nanage. Oh, ancan dibagi waris. Acan. Ngaran bapak sa? Iwan. Iwan naon? Iwan Aji. Iwan Aji. Umur seberapa? Ya sekitar 54-an lah. Ngorak kene seangkatan yang kuring meren. Eh? SD lulus tahun seberapa? SD Sukasari. Sukasari teh, hari teh pokoknya lahiran genap opat, genap opat. Oh, ngeskolot, genap opat. Oh. Aya 54 57. Genep opat ayeuna 2024. Heeh. Setahun hareup 2 bulan deui 2024. Berarti geus genep 58. Heeh, pantes. Oh. 58. Oh, ieu di pelakaranna usaha ieu laukna. Kosong aya ge nila paling ge. Nu melakna saha? Ieu nu melakna. Sorangan. Oh, ieu teh bagikeuneun warisan. Ngan bapa anu ngurusna. Ngurus. Jeng iya. Iya ya. Kunaon teh di sawahan di kieu-kieu atau sawah pare tanah-tanah terlebar. Ya pan kawit nama lulut dan lele ieu teh, Pak. Ngan bangkrut. Nama ya entah sekieu ya. Pada acan di beresan. Padahal mun di sawahan produktif. Iya, iya ge tos weureuh ya kamari di sawahan ka dituna mah. Teh di sawahan deui. Kan usaha-usaha lele naon teh pada akhirnya ngarobah sawah teh unuh hasil. Tuh, karena hayang miunu hasil barang krut bongkaran. Jadi nu bener mending ngulak pare we. Mana ieu mahna? Oh, coba nempok. Wah, pisinan. Ka mana jalanna? Bapak teh cicing di dieu. Oh, ieu mah lain tembok seng ya. Seng. Iya si Kinang kak. Tuh berantakan. Berantakan iya tuh. Pan teh aya teh. Cai. Ada keluargana menuju. Ai masak di dieu. Di dieu mohon. Di dieu teh duaan. Duaan. Hirup di dieu teh. Kadieu putan teh. Kadieu mana ka dieu? Ya sanggup saya iraha. Tak kangen ayam dari ini. Oh ayam. Walah. Ini berantakan kia tuh pemajikan teh. Daripada cicing di lembur di dia. Beberes imah atau iya. Nyapan ada kirang teh pak. Iya istrina. Kirang kumaha. Posisinya pemikiran anak rada iya. Gangguan. Rada ganggu gitu. Ayo kan ayo baju SD, baju saha. Aduh hiji, namanya kelas hiji. SD. SD. Boga budak naik kelas hiji SD. SD. Gaduh hiji kelas SD. Kelas istrinya. SD. Istri, cicing di dieu. Di dieu. Ayeuna di mana? Nyata nuju among di naena di ditu jeung sareng mamahna. Di anjing mangkatna teh. Ayeuna can masak. Wah, boro-boro acan teh we meureun nanam sore. Airat mah henteu geus jam 5. Aduh, katuh. Jadi bapak mah ngandalkan sadar weh? Enggak gitu ya. Biasa na, biasa na. Oh, ayah sakit deh merinan. Ayah sakit deh, gerak dibawa ke dia. Biasa di mana iya? Apa bias bagian teh apa? Oh, biasa bias bagian nu 10 kilo. Ya. Jadi boga bias ge bos bias bagian nu 10 kilo. Mohon. Di desa. Di desa. Oh. Jadi tapi kak Ina can ada rencana masak ke can? Can. Bapak can dahar? Atas men tadi. Berang? Berang. Ina man can? Can. Ya, iya we masaknya di Magic Jar. Iya. Oh iya sak iya. Walah. Jadi awan naon atuh Ina sore? Ya. Nggak ada adak ah. Nggak ada adak, waduh kumaha jam 5 nggak ada adak. Emang nyangkutnya nggak goreng nog. Di dia.
Jadi sampai sore gini teh belum masak, istrinya belum datang. Biasanya tinggal seleter deui. Cicing di dia duaan. Duaan. Ngati lu sarang putra. Oh, rencana akhirnya rencana pindah ke mana? Tadi iya pada di beresan ku abdi. Tapi kan teu sengketa waris teh rumana henteu. Henteu. Iya mah meureunan nu abdi we meureun ka dieu mah kitu bagian. Kabagian sabaraha bata bagian anak? Paling geus sabaraha bata? Paling geus 10 bata. Pokoknya bagiannya 10 bata. 10 bata teh berarti 140 meter. Iya. Total kudu dibagina sabaraha? Ku opatan ieu teh. Opatan. Ya, pangitan kebagian 20 ewang mah batur mah. 20 bata ewang. Ya. Kabehna. Ya. Totalna opatan. Patan. Sakieu. Ya, sakieu tah duit ka dieu tah. Dibagi opat engke teh. Ya. Aya nu sajeun usahana naon ari nu tilu? Ya, batur mah lumayan lah. Anu saurang kanu baso ini di ditu di parapatan. Dagang baso laku. Nu saurang? Ya. Saurang mah anu duaan di proyek, anu kan saurang mah di ditua di Bekasi teh uih. Ya dibagi opat, bagian nah, akang iya. Ya paling, bagian anu dihareup, bagian saha? Ya paling adi-adi bungsu. Dihareup adi bungsu. Bungsu. Iya. Anu kadua, anu katilu, opat meureunannya kitu we lah di ieu ieu. Mending di ratakeun di sawahan deui bisa digarap ku akang. Engke itu setoran pare. Kayak gepan nggak ada di parahan deh. Tapi kan galangnya gede teuing. Ya udah dibongkaran deh. Udah hijikan deh di sawah kendi. Dijikan di sawah kendi, diarep di sawahan deh. Lele, tadinya jadi lele mah kyu, kadang-kadang di sekat-sekat kyu. Tapi kan akhirnya tuh hasil tuh nu lele. Oh ente. Ripu. Domba, can, anakan. Acan. Itu bi kawayak kyu teh candar itu. Pan cacan uwi anu eta anu aramengna. Eta rada kaganggu sarapna paah ieu. Kunaon gara-garana? Luka penyakit meureunan. Tapi memehna kitu. Memeh kawin jeung bapa. Jigana mah tos aya kitu tapi henteu nemen teuing kitu. Aya nemen cenemen. Cenemen nya. Gangguanana. Tapi ngamuk mah tara. Kadang-kadang. Ngamukna kumaha? Nya gitu nyariosna ka mana karep teh geuning. Oh. Lamun digereh-gereh ngomong ya, ka mana we. Ya. Atuh karunya budak anu SD kelas 1. Ya pan sareng ieu sareng di dieu. Lamun teh kitu mah da mah ieu sih. Diurus. Karena budakna nuturkeun. Nuturkeun. Di mana ayeuna? Nya di lembur ayeuna tadi nenekna. Di ninina. Nini di mamahna tapi Nini ti? Kamahna. Nyati indungna ti pamajikan akang. Nuhun. Umurna sabaraha eta pamajikan akang? Paling ge 3 tahunan. Ora keneh. Iya, ora keneh. Ya. Tapi sekolah. Sekolah. Kak. Ya di dia di orang tengah. Lamun aya di dia jam sabaraha ta budak? Ya saya dijemput na we. Dijemput. Kan? Jemput. Jemput ning ge. Nah, amruk jeung budakna. Karunya. Nah. Oh. Iya motor bus suratan. Aya. Aya ngeus teu isian pajakna. Jadi pajak. Oh. Maju tapi nya. Ya motor maju ke mana kunci lagi. Menang hasil di mana bisa beli motor? Ah, kapal kumpul we. Belian sabaraha baheula?
25. 2 juta setengah. Pas kalewat seberapa tahun Pak Jibu. Kemarinnya aja iya, tapi sudah pada saat buka 400. Pemutihan. Ayo, ayo lompat. Ayo lompat. Woi. Hebat, ayo lompat. Salim ke bapak, Salim Sun. Sun tangan. Kalau kita kelompok rekam. Ya, sok ya. Ya. Hey. Tuh, bye. Bye. Dikasih uang. Waduh. Makasih, Pak. Jangan takut. Wah, ganjang kan duit mah. Salim dulu, Salim. Nah. Salim, Salim ke bapak, Salim. Sun tangan. Ya. Tuh. Itu, Ida. Aus. Alah. Alah. Eh, lek duit ya. Tuh, kan jajan. Udah jajan wae. Oh, Bapak. Makasih. Oh. Pak, basa, Pak. Ah, mangga, Bu. Bucan nyanggu ya kia. Namina saha? Namina saha? Saha namina? Abi. Ida Marcella. Ida Marcella. Budakna gelis. Lebih gelis na ageng aku. Oh, budak sabar hiji. Tilu. Ti bapak suamina. Sahe. Ti nu mana? Tinu payu. Tinu payu nu ageng umur sabaraha? Dewasa. Dewasa terus nikah? Tos. Nu kadua? Teh Acang. Di mana ayeuna? Kamari teh ngiring sareng rakana ka Dawan, ka Dawan. Dawan. Ieu nu katilu ti bapa. Ieu geulis budakna. Geulis. Geulis turunan ti saha? Ya turunan ti kaler kene. Ti saha? Ti kaler ah. Ti ninina. Lain turunan ti ibu. Sal. Harmonya. Nya geulis mah turunan ti ibu atuh. Ya turunan ti bapa, ka bapana. Iye. Iye. Emang lain anaknya iya lain. Ari budak saha? Salakina mana iya bapana saha iya? Iya bapana ayah gitu. Bapana saha? Iya kan bapana? Iya lain bapana? Oh, giringan can nyangu ayah kieu. Ah, terus aku mah ada air di kantun. Di mana coba? Yang ngajikom. Oh, wah. Ayah. Ah, sok aja tinggali sok. Sep. Ayeuna sore can masak, kunaon can masak? Iya, masak sesa, masak kamana milarian ge hese. Milarian naonna? Teh can mah hese, dadak-dadakan. Nya tinggal ngagoreng lauk nira aya tinggal disiup. Teh ngu minyak. Minyak mah tinggal meuli. Hese. Hese naonna? Mesena kamana di dieu teh aya. Teh naonna? Teh duitna teh minyakna? Hese meser kamana di dieu panggil nyaseuk. Iya. Aye minyak mah tadi di lemur kunaon teh meuli minyak ka warung. Bapak ada nyanak minyak hadir, repot. Ah, repotnya kumaha? Ya repot, kayak bucat di jalan minyak mah. Minyak kan di botolan. Sesah. Pakai komplang. Har, ada yang kasih neng makan di mana, dahar? Makan di dia. Meser sok meser iya. Meser naon? Aing sang-sang masak. Ah, lebar tuh, ngelauk nila ayah tinggal nyuk, ngegoreng lauk. Ame sehat. Buka gitu bapak, tacan ikan lauk. Buka tacan? Jadi si Neng ini bareng enok di kulub. Kamari nyobian enok OGD. Oh terus dicobian enok di kulub kumaha akibatnya? Oh semurna. Hah? Iya batuk sesek. Oh jadi lamun ngadahar enok batuk sesek? Nya ngadahar hayam ada sesek. Oh ngadahar hayam sesek ngadahar enok sesek. Nya maaf. Jadi meh teh sesek ngadahar naon? Duka tuh iya sesek banget. Iya kumaha tuh.
supaya tersesak nggak dahar naon supaya tersesak. Terang ah landon aku mah terang. Kan meren budak kudu dahar nog, dahar daging, dahar lauk. Kan kudu sehat. Ya sehat tapi bingung bapak upami katuangan lumantak sehat aiheug. Lebet di lebet di karumah sikit. Rumah sikit, rumah sikit. Tah, jadi si Neng kudu dibere dahar naon atuh? Sayuran, bapak. Sayuran. Bang masakeun sayuran. Ya sesapan teh acan tah. Selang lagi kompor kita acan. Kunaon komporna kunaon? Apaan eta? Rusak. Rusak. Kabocoran. Apaan aya suluh? Yang nganggo suluh eta oge. Heeh. Pan kabocoran da pun aya bocor. Oh, mending kene ku suluh-suluh aya tinggal ngahurungkeun. Masak. Oh, oh. Ya boleh saya nu dua. Oh iya incu. Incu saha? Abi. Emang geus boga budak. Tos incuan. Mana budak ibu? Apaan ieu budak? Iya. Ah, budak ibu iya. Terus? Anu ageung jadul hiji pamageun jadi incuan. Nu alit nembe bade milarian, ka dua, ieu nu katilu. Oh, ieu nu katilu. Ieu bapana saha? Bapak saha? Ya bapak nama panggemeget. Heuh, lalaki ieu lain bapana. Ari budak akang lain. Ha, budak itu kunaon tadi aku itu suamina. Kunaon tadi aku? Sae, bapak nu tadi aku. Hari itu gini tadi aku. Ye. Yeah. Apa lamun ditanya ieu budak saha? Nya budak. Ieu. Oh. Tuh. Neng tos duang teh acan, tos mam. Mam teh acan. Udah makan belum? Udah, di mana makannya? Di kaleng. Oh, di nini. Nah, sarang naon mamna lintuh tapi awak nama gelis. Nah, mam suka ini duaan, sarang telur. Mam sarang telur. Apaan cenah tadi lo mengedar nok engap? Iya, biasanya kan dua plus TCF. Ya bapak bingung tuh dah sama Rio, gue kan hampir ampal di impus teh. Bolak-balik ke IGD, capek antrian dugi ka akinan ini. Nah, di impus di bumi dugi ka uyut nah ngantri. Ah, saha nu di impus di rumah sakit? Mimiti Akina. Akina, terus? Ninina. Uwana. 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 Heeh, terus? Plus uyutna dua. Kunaon geringna? Itu apa apa? Tuangan. Tinu naon ngadahar naon? Lain tinu enok, lain tinu lauk, meren eta maah moanya tinu enok, tinu lauk jadi bawa ka UGD. Oh, si Neng kudu dahar, iya salaki, Neng dahar naon ayana wayak iya? Ayana duka upami ayah pemasupan, nasikonya tiasa. Oh, jadi salaki tadi pang manyak ungukin, teh kulantaran teh mere duit. Ye, bapak sana situasihan arto, sanggung mah dikantun ge ayah. Ah. Hayu orang tinggali. So, tak percaya. Yeah, sangu Allah. Iso. Ayo tilas natua. Tinggal sak, ya sanguaknya sangu, sangu naik di dahar wayak kiu sakio. Aduh. Kita tilas di kantun tapi nu. Jeng naon daharna. Nyirari an nyarira, lencang sangu asa, desok di rongso. Muni barang nggak ting. Ah, Oh, aduh. Jadi kulantaran eueuh pemasukan jadi tidak ada masak. Nah, masak teh capek. Masak teh capek. Ayo ngobrol capek teh. Sama. Masak capek daripada ngobrol we seharian. Manfaatna naon? Tain manfaatna. Rumahna kunaon teh diberesan? Ya duka. Tain modal murenang. Oh. Ayeuna icalan tain modal. Icalan teu acan berjalan. Nek icalan naon? Duka. Kanu domba tacan berjalan, entok oge. Entok can berjalan. Tumbang. Tumbang. Asal ngingo entok seberiji. Tos rekah weh, bibit tilu. Oh, oh. Jagona hiji. Jagona hiji. Telaku. Ya telaku tumbang. Tumbang. Yang... Akhirna rek icalan naon? Duka nu salah mah. Eta nu kapikiran rek icalan naon? Duka ieu mah. Daripada icalan-icalan mending rumah beresan rapihkeun, sawah urang sawahan deui melakan pare puguh hasilna. Atos mugi eta ge ah. Kunaon? Anu ngabantosan na ah bapa teh anu ngalaak. Nu ieu saraki nu digawena mah. Teh anu ngalaak. Teh anu naon? Teh anu ngalaak. Ngalaakar. Ngalaakar kumaha? Nya ayeuna ge teu tinggal tilas anu mah teh anu ngalaak. Oh. Teh akar pare. Wah, moal pare akar kudu dicabutan. Eh, cerek jarak dagang naon sok. Hayo salaki pang nyangukeun imah beresan.
Buka bapak ini salah nanti terang ah. Capek. Anu domba get acan berjalan. Ya resikoan, majikan. Ada resikoan. Bikin. Tah? Aya. Kalau iya, atur raskeun. Kalau naon? Heeh, cenah beres di imah. Engke di bener anu balacorna dibenerkeun. Nya sok eta tarima. Mana di mana bumi nanu diraskeun bumi kaler apa bumi? Ah, kumaha euceu hayangna nu mana? Sok. Hayangna nu mana? Kumaha euceu? Tah tarima heula. Iya. Ame cicing di imah. Beberes. Masak. Panggoreng kenong. Hah? Tetiasa naon? Jadi hayangnya nyempeng naon? Jadi bumbi weh tetiasa nyempeng artis. Minyak goreng teu boga. Uyah teu boga. Bawang teu boga, cengek teu boga, cabai teu boga. Waduh bangga, itu hayangnya kumaha? Hayo. Nya upami bumi di ditu mah cakep. Jadi hayang pindah imah. Sanas upami ngalih ka ditu deui mah meureun moal di sawah. Oh. Hayang pindah imah cenah. Mangase paling merasa. Ana paruruk luruk di ditu oge. Oh, saru waripo. Upami di ditu ancur pisan lho, Pak. Teu beda bumi alya. Nu di mana? Nu di kaler. Heeh. Kaca tos murag pisan nya. Arek diberesan imah nu di kalerna arek. Ya ieu da atuh saha di ditu. Oh, di ditu cenah aya imah di kaler. Anu mertua atapan paruruk-ruruk di dinya teh adi-adina teh di dari. Oh, loba teuing keluargana pi omongan kena. Karunya budak. Ih, kada cimeng bagir. Ai, ngosong ini. Oh, ya budak aku kependikan aku anu. Hah? Heeh, karunya. Neng hayang cicing di mana? Di joget jeung aki. Enakeun aos sumi ageul. Heeh, aki na teh saha di joget? Saha. Saha. Aki Sahim di joget. Geus maot. Terus teh aya. Berarti nu disuka daya akodrat. Heeh. Geus eueuh pindah ka dawan. Tapi teu nyerang geus akodrat. Henteu. Nah, terus aku masih neng karunya ya. Si neng kan kudu diperhatikan ke masa pertumbuhan, ya SD-nya. Gitu. Di paling upami diri di beberes di dia pelur di dia merenaikan di pangkar. Oh, di pelur, ya engke urang nitah lurah supaya dibantuan di pelur dirapihan. Teteh masak di rumah, si nengnya bisa sekolah, bisa belajar di lingkungan iya, belajar pertanian, belajar peternakan. Gitu, nya. Daek teh. Daek? Aina di lamun duit di cakal kusalakin kenapa ya? Nah. Kau pun nyari lah Ica. Nah jadi tuh nah cakal ngusin neng. Paling cakal neng. Ah, itu. Ya. Hei beberes dapurna. Apa itu asing teh? Kembacan semen itu asing teh. Ya, memeh di semenan dirapihan heula ti ayeuna. Apa nak pindah kabel di itu cenah? Hah. Anak beneran di mana? Nuk diberesan, kusah dibantuan sok. Nah, ada di tuh cina. Ya dibongkar. Ya maksudnya antep paling nggak. Ulah diantep tuh produktif bongkar di sawahan. Biasa bapak. Paling lentian atas tadi ya mah. Atas biasa kan. Lagi pengasukan atas opat kotor. Terus? Kamu tak paling di lentian aja. Oh, sok atuh ngesku mah cewek. Ngesek pokona, lamun hayang rejekina datang, lamun hayang hirup nama mur, iya kabeh kudu diberesan sabab iya teh acak-acakan lambang kap ancurna pikiran. Imana diberesan, dipernahkan di dia, iya na disawahan deui, kanang doma dibenerkan, terus nyawah deui nu bener, ameh pugu hasil na. Daripada aya na, gitu. Oh, abahna sebagai kepala keluarga narek kumaha? Da mungkin ge mah bikin jauh rejeki. Melak jagong teh hasilna ah. Melak pare. Teh nu ngalah
Oh, teh nu ngalakar dipangalakeun ku si bapak akarna nya. Tebas 800 biji kita nu ngalakar. Heeh, geus keun bae lamun akar pare eueuh nu ngala, geus parena di ari teh tong dicabut akarna nya. Sami akar jagung teh nu ngalakar. Heeh, akar jagung kumaha carana akarna make beko. Heeh, nya. Nya geus pokona mah kitu ieu si Neng, nu penting mah sakola kudu jalan. Ieu imah kudu dirapihan, engke ku kuring nek dipanggil Pak Kadesna supaya diberesan ulah aut-autan kieu. Nya, bapakna kudu jadi kepala keluarga nu bener, punya visi, gagah, naik nyawa, nyawa rek naon, naon, nya. Gitu, karunya budak. Ku naon ieu si bapak tadi aku bapakna. Nyandu kepala lurahna kumaha? Oh, geus urang bener kepala lurahnya. Eh, Pa. Heeh, sok itu teh. Nya, gitu. Nges, beres. Neng, Eneng. Oh, sok. Ayo.